Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Wa qala Allah ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amma ba'du, ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ibu-ibu ahli pangaosan, hansa disimpen heula anu tos kalangkung aya usulan ti DKM, punten Pak pangabahaskeun masalah haji sareng umroh, terutami payunkeun masalah umroh. Bilih ditakdirkeun ku Allah aya nu nyanak umroh. Sababarah minggu kapengker dulur urang di Cipadung diumrohkeun ku perusahaanna teu disangki-sangki. Gaduh waktu mung 3 dinten kangge belajar bab umroh atur rusuhan. Kumargi sakitu dina kesempatan ieu pribados bade ngabahas umroh. Engke upami aya waktos kapayuna uang teraskeun kana bab haji. Upami tiasa urang praktek ke di Gunung Malaya ka Panganaran jauh teuing. Sabab karaos pisan ku pribados waktos latihan manasik haji di Mandua tahun 2016 cek di pikiran nanaonan dan duit kitu boga kaleresan pun biang tos daftar haji angkat dina jadwalna tahun 2008 sasi satu acan berangkat aya nu ngaheureyan nya cenah piraku ma init yuswa tos sepuh ku para putrana teu aya nu nyarengan. Kenya ti mana atuh depantar guru duitna. Takdir Allah, qadarullah, teu puguh-puguh aya nu mere duit ka pribados miarang haji. Nya alhamdulillah tiasa daftar di Cianjur, mutasi ka Majalengka, tiasa nyarengan pun biang, teu pernah diajar bab haji seetik-etik acan kecuali diajar manasik haji di Mandua. Terkenal baheula pribados Haji Mandua. Dari Mandua ibadah hajina. Qadarullah aneh bin ajaib harita mah tahun 2008 pribados tiasa angkat ibadah haji nyarengan pun biang. Ternyata diajar manasik teh di ditu da pribados sareng-sareng para kiai ti lemur, sami kiai oge can pernah ibadah haji. Pasti taruskeun kantos manasik bobodohan diajar teu anu akhirna pribados janten pembimbing di ditu. Ilmu nanti mana sakapenak nyaeta di Mandua. Tah ibu ge di dieu dipencrong ieu teh aya calon-calon jamaah umroh itu ya. Tah bili isuk pageto tereh-tereh urang bahas heula. 2 kali pertemuan pribados karesan pertemuan ayeuna
sarang ke Desember kalau Desember mudah-mudahan Desember dipraktekkan di dia siapkan we engke meja kotan Ka'bahna ku meja we lah ku pribados dipraktekkan insyaallah prakteknya itu hanya 40 menit ibu upami ditakdirkan tiasa umroh moal linglung teuing di ditu teh hiji engke teh urang teh di urang mah kan disebutkeun bade ka mana bade jarah sanes jarah ibadah haji sareng ibadah dikersakeun ai ibadah haji mah pasti aya umroh tapi ibadah umroh mah belum tentu haji hiji di bumi ya berangkat dari rumah ngalangkahkeun sampean anu katuhu bari ngadoa tingali dina kertas bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim bari ngalangkekeun sampean anu pasti naik mobil untuk juju kana kapal malah aya ti Cipadung aya kana kapal kana mobil menuju Jakarta di urang mah biasa kan gitu Bekasi ya terus naik mobil engke mobil tos lempang mulai ngadoa subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun maha suci Allah yang telah menundukkan semua ini bagi kami padahal kami sebelumnya tidak mampu menguasainya mobil tetap bisa lempang jadi bisa lempang atas kekuasaan Gusti Allah eta teh ayat Quran ngan diriwayatkeun di mana naik kendaraan dina hadis riwayat Muslim ngaos nu tadi eta teh ayat Quran sasuna subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun aya nu dikawitan ku takbir heula Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun nah berengai takbir mangga 3 kali datang ke Jakarta ya aya nu monok aya nu teu monok gitu di Jakarta teh umroh mah hari haji mah biasa monok taroskeun urang teh ka Mekah langsung atau nepi ka Madinah was Bu ka Mekah langsung atau ke Madinah dulu kalau ke Madinah dulu kita tidak perlu kita mandi ihram sebelum naik kapal tapi upami ka Mekah heula wayahna urang kedah mandi ihram heula di Jakarta samemeh naik kapal engke diumumkeun 2 jam atau 3 jam 4 jam lagi kita akan menuju bandara enggal ibak naon mandi ihram sami sareng mandi janabat dikawitan ku ngabasuh anggota wudu heula teras basuh anggota tubuh nu sebelah kanan teras anu kiri teras basuh secara keseluruhan tidinya mangga disabun beres mandi kita memakai pakaian ihram karesan bagi ibu-ibu memakai pakaian ihram itu inilah pakaian ihram ibu-ibu kalau laki-laki kan nanti 2 helai kain tidak boleh berjahit tapi ibu-ibu mah memakai pakaian seperti ini jadi ibu-ibu nganggo acuk ieu ngan biasana upami umroh atanapi haji ngarango warna bodas mangga eta geus ka Mekah mangke bakal katepennak nu warna hireung aya nu warna hejo gitu ya da teu mata teu jadi sah da intina mah nutup aurat ngan langkung sae upami ngangenu bodas bersih nah mandi cantos mandi memakai pakaian dan memakai wangian awas ini sebelum ihram sabab nanti setelah ihram haram hukumnya memakai
Atuh cenah abdi mah ieu teh bau rek ibak heula make sabun teu kenging, kenadam. Nah, upami ibu angkat di Jakarta menuju Mekah, awas, maka ihramnya ngucapkeun cek bahasa urang nama ikhlal ihram, niat ihram itu kebanyakan di kapal, di Kornul Manazil, engke di bejaan di kapal. Tapi upami ka Madinah heula, ibu aman-aman we heula di Madinah. Sok salat berjamaah di Masjid Nabawi heula. Engke menuju setelah 3 hari di Madinah biasanya kita berangkat mulai memakai pakaian ihram dan mikotnya tempat ihlal ihramnya itu di Bir Ali, bukan di kapal, di Bir Ali nanti. Ya mana kedah puguh heula ti mana urang berangkat bari ka mana heula urang bari ka Mekah langsung atarapi ka Madinah engke dipraktekkeun kera lieur heula lieur engke geus praktek mah moal lieur. Nah beres dina kapal 15 menit lagi Kornul Manazil misalnya, nanti di kapal ada pengumuman begitu, maka ibu siap-siap, pakaian disiapkan, awas jangan sampai tidak boleh menutup kepala ya. Terus biasa di kaos kaki ibu mah seperti beginilah pakaiannya. Tapi untuk laki-laki nu make kolor, anu make celana selempak buka dulu, kaos sangsang buka, tidak boleh ada yang menempel kecuali 2 helai kain bagi laki-laki. Tidinya Kornul Manazil, maka mulailah niat ihram atau ihlal ihram. Labbaika umratan, maka sasarangan labbaika umratan, atau nanti ada yang Allahumma umratan, atau ya jadi ada yang labbaika umratan atau ada yang labbaika Allahumma umratan, sami mangga. Setelah ihlal ihram tidak berhenti, talbiyah, tong liren talbiyah terus labbaik Allahumma labbaik, sasarangan lah labbaik mangga labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Tekenging dina hate kedah dikaluarkeun, disuarakan. Terus turun kapal itu terus dibacakan kan bising teh tajong ya. Terus nanti naik bis, kalau kita menuju Mekah biasa naik bis menuju maktab hotel. Nanti sampai di hotel kita masih talbiyah, kecuali lamun hese jeung kantong liren heula weos. Nanti biasanya diumumkan oleh pembimbing, Bu, silakan istirahat dulu 3 jam. Nanti ibu turun dari hotel, kumpul di sini di bawah, maksudnya di lantai 1, kumpul jam 12 malam karena orang Indonesia biasanya umrohnya malam supaya tidak terlalu padat, karena kalau siang itu orang-orang besar, orang-orang yang hitam itu wah nggak tahan gitu ya, kita fisiknya kita terlalu kecil. Nah nanti jam 12 kumpul, boleh mandi dulu mangga ngan eta sok aya godaan hayang disabun gitu kan, lebih baik manggeus entong lah. Tah geus siap jam 12 turun, diyakinkan bahwa kita kondisi dalam keadaan mempunyai wudu. Nanti turun, biasanya umroh mah naik mobil lagi, dekat dari hotel ke Haram atau ke Ka'bah itu dekat. Nah, nanti di komando, silahkan nanti kita akan masuk salah satu pintu Ka'bah. Pintu Ka'bah sabariji? Pintu Ka'bah. Pintu masjid. Pintu Masjidil Haram. Ada berapa? Ratusan pintu. Ada yang menyebutkan 120 pintu. Hanya yang dibuka biasanya 45 pintu. Kita masuk melalui pintu Babus Salam atau pintu mana saja yang dianggap gampang aja, silakan. Pintu
ieu berarti ieu pintu misalnya Ali atau pintu Babu Sopa, pintu Marwah boleh, silakan. Nanti kumaha pembimbing. Biasa pas masuk masjid, sekali lagi masuk Masjidil Haram berdoa, apa doana? Allahumma abwaba rahmatika. Masih talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Berhenti talbiyah itu tatkala kita sampai ke Hajar Aswad atau sudut juru Ka'bah nu aya Hajar Aswad ke tanda aya tanda lampu hijau. Ya, ada contoh apa lampu hijau. Jadi entong neangan Hajar Aswad lieur gitu. Engke aya lampu hijau di juru. Eta teh lurus dengan Hajar. Setelah kita lurus dengan Hajar Aswad, berhentilah talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, berhenti. Di sana kita mulai akan melaksanakan tawaf. Ya. Setelah itu bacalah pertama terlewat. Pas masuk masjid, berdoa masuk masjid, engke bertemu dengan terus dari Ka'bah kita akan melihat Ka'bah. Baca doa melihat Ka'bah. Allahumma antas salam wa minkas salam fahayyina rabbana bis salam. Itu nu ponok. Bari nu panjang mangga. Allahumma jid hadal baita tasyrifan wa ta'diman wa takriman. Wah panjang deui, geus poho. Ta eta teh maca doa melihat Ka'bah teh rata-rata lamun teu diemutan ku pembimbing mah poho. Sabab naon, pas melihat Ka'bah itu banyak yang hanya menangis. Menang 15 menit mah ngakukuk we ceurik, tiba heula hayang ningali Ka'bah ayeuna aya dihareupeun. Rek ustad, rek kiai, rek ajengan, rek santri, teu aya nu teu nangis. Rek nu geus unggal poe ka Ka'bah, rek nu sering ngidit ibadah haji anger mewek. Duka kumaha pengaruhna? Beres membaca Allahumma antas salam wa minkas salam fahina rabbana bisalam menuju Hajar di Hajar Aswad kita melakukan salah satu, bisa meraba, bisa mengusap, bisa mencium Hajar aduh tong maksakeun kadenya bising keder maksakeun hanyu Hajar Aswad. Aduh manawi wae atuh jam 1 peuting mah kosong moal kosong anger ratusan ribu jelema. Nah, sebelum ihram sebelum tawaf baca dulu bismillahi wallahu akbar. Kieu sekali deui bismillahi wallahu akbar. Teu kedah dicium. Upami pananganna adek kana Hajar Aswad, upami pananganna adek kana Hajar Aswad, bismillahi wallahu akbar, pananganna cium. Abdi mah bade ku pulpen, misalna istilahna bismillahi allahu akbar, nu adek teh pulpen, maka pulpenna nu dicium. Abdi mah ku tongkat bismillahi allahu akbar, cium tongkatna. Abdi mah ti jauh bismillahi allahu akbar, teu kedah dicium. Abdi mah langsung nyium, luar biasa, bismillahi allahu akbar. Aya nu kitu ditakdirkeun maloba, ibu-ibu mah komo eta nini di pangku, aya nu mangku ngadak-ngadak dikitukeun kan Hajar Aswad, ari kuring nu jag-jag bababet teuing ngababet deui hese, tong maksakeun ya. Da sami we bade mencium, bade meraba, bade isyarat, sama ganjarannya ngan anger sok hayar engke wae dina tawaf ya, tawaf sunat. Selanjutnya
Siap, Ka'bah berada di kiri. Hajar Aswad. Ka'bah berada di kiri. Jadi mulai keliling itu Ka'bah selalu ada di kiri. Terus keliling, bagi laki-laki 3 keliling itu ramal. Lari-lari bagi laki eta jeung awewe sok loba nurutan eta naonna entong. Perempuan itu biasa, jalan biasa. Sampai Ruknul Yamani, jadi eta Ruknul Yamani. Dari Ruknul Yamani ke Hajar Aswad ngadoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aduh jauh kene rek dibaca diulang entong sekali. Terus datang ke dia istilam deui bismillahi Allahu akbar sakali lah. Ngertos? Nah, di Ruknul Yamani kalau kita bisa meraba, silahkan meraba bismillahi Allahu akbar. Kalau tidak, lewat saja di Ruknul Yamani. Teruslah 7 keliling sami jeung putaran pertama tadi. Geus beres 7 keliling. Tah, terus beres 7 keliling. Hendaklah kita bergeser di belakang makom Ibrahim. Jadi lamun ieu Ka'bah tangke di dieu aya makom Ibrahim, lain kuburan makom teh. Makom itu artinya koma yakumu, tempat berdiri Nabi Ibrahim waktu mendirikan Ka'bah. Jadi nanti di sini, nah nanti di makom Ibrahim ini sholat 2 rakaat. Sebelum sholat 2 rakaat baca dulu doa di makom Ibrahim. Silakan baca doanya. Wattahidu mim maqami Ibrahim musalla. Tidinya silakan sholat munfarid, masing-masing sholat 2 rakaat. Rakaat pertama membaca Fatihah. Sekali lagi, rakaat pertama membaca Fatihah dan Al-Kafirun. Rakaat kedua membaca Fatihah dan Al-Ikhlas. Dijaharkan. Tong taiting ibu-ibu ada orang suarana. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dan seterusnya. Amin. Tuluy kana bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal rakaat kaji. Rakaat kedua Fatihah. Doa terus dilanjutkan karena Al-Ikhlas. Assalamualaikum. Kalau ibadah haji dijaga, saling jaga, biasanya perempuan dulu, laki-laki belakangan. Sebab wah, jelema didinya jutaan. Tapi tong sarampang. Lahan makom Ibrahim itu kalau dulu itu agak sempit, sekarang itu sudah diperluas. Jadi agak luas lah. Tebetan tahun 2008. Nah, beres di makom Ibrahim sholat 2 rakaat, langsung lagi menuju sudut Hajar Aswad. Di sudut Hajar Aswad kita istilam lagi bismillahi wallahu akbar, langsung menuju sofa. Untuk apa kita ke sofa? Untuk melaksanakan sa'i. Sa'i itu adalah melaksanakan ibadah dari sofa ke marwah, dari marwah ke sofa sebanyak 7 balikan dan berakhir di marwah. Sebelum melaksanakan sa'i berdoa dulu. Innas sofa wal marwata min sya'airillah. Itu doanya. Tidinya langsung takbir sambil mengangkat tangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wahdah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha
jaza wa'dah wa nasara 'abdah wa ghazamal ahzaba wahdah. Itu dibaca berapa kali? 3 kali. Setelah beres 3 kali, ini menghadap kiblat ya. Nanti ada petunjuknya. Mengasih dalam kondisi mengangkat tangan, terus berdoa. Hoyong naon ku bahasa Sunda. Ya Allah, abdi teh gaduh pun anak 5, nu 2 soleh. Ieu nu 3 ya Allah, di pirang salat ge hese ya sok ngadu di Allah jeung Allah penta didinya. Ya Allah, abdi teh bingah anu teu aya hingga tiasa ibadah umroh. Dari harta mah abdi teh tegaruh ya Allah, hina abdi teh di lembur. Ya Allah, mudah-mudahan Allah ngajembarkeun rezeki abdi Gusti. Abdi teh hoyong ngaumrohkeun pun anak pun incu. Sok di Allah jeung Allah di dia. Yakin dikabul. Yakin dikabul, asal benar. Karaos ku pribados tahun 2008 kan pribadosan pun biang pun bojon teh ngakukuk ceurik teh tadidinya di sopa di marwah kukuk ceurik manggil pamajikan, manggil lanceuk, manggil adi. Alhamdulillah ditakdirkeun ku Allah ngucan ibadah haji geus daftar. Dipanggil sakit teu kitu mah hartana. Aduh ya Allahu Akbar, 2015 visite percantan pribados 8 lebih dari 70 orang ibadah haji, ibadah umroh. Satengah langkung eta jalmi nu tiasa umroh diumrohkeun. Aya nu ku putrana, aya nu ku santrina, aya nu ku tatanggana, aya ku nu ngaliwat. Karti teu. Manehna teh janten marbot masjid. Bebersih eta masjid teh dugi ka bersih, aya nu salat berduh mirsa masjid teh bersih seungit nu beungar. Bapak can bapak marbot masjid muhun. Hoyong can bapak haji. Bapak masuk nyiniran. Saha atuh jalmina nu hoyong. Sok, bapak sabar hiji. Istri hiji. Dua mah teh cenah 2, putra 5. Sok sadayana isukan daftar haji. Di teh cenah haji malami nu wanana. Abdi mau umroh we, atuh minggu payu umroh, isukan nyarian paspor, diinitkeun sakeluarga, istri, suami, para putrana 5, 7 init langsung. Coba, kudu ngaliwat di hari umroh. Aya nu kepala putrana geus aneh, nu ku putra mah seueur. Aya nu ku perusahaanna. Maka ka Allah mah urang mah rek ngadung teh sok caya ka Allah ya Allah abdi teh hoyong umroh ya. Ieu ari nu beunghar teh saha? Nu goniun teh saha? Ngan urang mah samemeh ngadonga jugjug caya. Ah moal dikomo. No, namun caya ka Allah. Maka sakali ini bini aya isuk pageto aya urang nu dipanggil umroh, nu dipanggil haji, itu berarti takdir atas dipanggil urang ku Allah. Atos sadayana dina Quran, hari ini haji umroh, atos dipanggil mah ngan aya nu angkat, aya nu eling, aya nu henteu, aya nu beungar teu angkat. Pabalata. Aya jalma nu ibadah haji hanjakal moal deui. Loba ceurik hanjakal lain haji. Sabab naon? Teuing kedudukanna duit naon? Di dituna naon? Dajeng pribados ke tahun 2028 aya nyebut kene haji. Alhamdulillah. Naon alhamdulillah? Abdi cenah di dieu mah tamat salat. Astagfirullahaladzim. Berarti di lemurna tara. Tah. Sekali deui sing percantan gaeuh. Aduh abdi mah teu angkat dugi ka pupus ibadah haji. Abdi geus kacatat haji, geus da geus boga kahayang malah diajar barbaji jeung umroh. Kan gitu. Ganjaranna sarua jeung haji. Da lain teu hoyong ini teh ku Allah can ditakdirkeun. Insyaallah isuk pageto. Amin. Nah, di sofa teh tadi naon? Ngadoa teh naon? Innas sofa wal marwata min sya'airillah. Menghadap kiblat ya. Tulis menghadap kiblat.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wahdah la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazamal ahzaba wahdah. Ngadoa tadi sesuai sareng koyong masing mana tong rusuh mahal keun bae ditinggalkeun geus moal naon ngadoa di dinya tah sing naon cak keluarga papai si bungsu, si cikal, si tengah, papai incu, si anu pok di dinya pentah ku bahasa nang bahasa urang we bahasa Cipadung lah gitu keun bae da Allah mengartos gitu beres dirinya mulailah sa'i. Ibu-ibu tidak ada lari-lari ke upami bapak-bapak di sopa kan neon hejo kahiji itu jalan biasa dari neon ke 1 sampai neon kedua itu lari-lari kecil atau ramal itu untuk bapak engke neon kedua ke marwah itu jalan biasa lagi. Maka ya pengertian ke sekolah baheula sa'i adalah lari-lari kecil dari sofa ke marwah teu banyak 7 salah dati lari-lari kecil jang ibu-ibu mah biasa terus ayeuna jang bapak-bapak kan jalan dulu kakarala geus lari jalan lah nah ngadasanes tah itu definisi baheula urang diajar fikihnya sa'i adalah lari-lari kecil itu perlu dirarat. Di marwah melakukan seperti yang di sofa ya sekali lagi kemudian menuju bukit marwah inna sofa wal marwata min sya'airillah teu maca eta langsung takbir wae teras ngadoa baru 1 ka tidinya langsung ke sofa lagi terus ke sofa marwah dari marwah ke sofa dari sofa ke marwah terus 7 kali berhenti di mana berhenti di marwah maka di marwah hendaklah kita melaksanakan kegiatan yang terakhir yaitu tahallul adalah mencukur minimal 3 helai rambut lamun pak istri cukur ku suamina lain cukur nah gunting kadek ada orat dikitu dikodok sakedik trek aduh abdi mah jauh jeung suami perempuan dengan gitu laki-laki dengan laki tadi urang mah sok ribut ti deuk keneh ieu teh kumaha mau gunting nang kita beunang di bandara tenang aturan di ditu ge loba sok ribut nya di ditu ge di marwah teh bae pagunting-gunting pinjam namut udah ke orang Arab gue ngusah namut gitu bari kikituan urang geus ngartieun lah gitu ge nah bereslah kegiatan ibadah tinggal nanti pertemuan yang akan datang kita praktekkan kumaha mulai ini teh kudu kumaha mengelilingi Ka'bah teh kudu kumaha istilam teh harus bagaimana talbiyah itu harus bagaimana kita sa'i harus bagaimana kita tawaf harus bagaimana kita sholat di maqam Ibrahim nanti pertemuan yang akan datang kita praktekkan setelah dipraktekkan nanti nyambung ke babah haji karena nanti kita akan menunggu hari tarwiyah tanggal 8 Zulhijjah persiapan menuju Mina dan akan menuju Arafah untuk wukuf. Gitu ya. Tanggeus dugi ka babah haji, siapkeun rencanakeun ngaliwat urang angkat manasik haji. Tong ka Pangandaran jauh teh. Ka 46. Gitu didinya 46 wang nyen peta sok gerengke aya nu ceurik sagala atuh dah. Keur praktek teh nu husu mah dina keur praktek ceurik komong ke di Mekah. Wilujeng mudah-mudahan
ibu enjing pageto ditakdirkeun ku Allah tiasa ngalaksanakeun ibadah umroh. Beres geus tahalul berarti boleh belanja, boleh mandi pakai sabun, boleh milih minyak di cobaan, boleh. Berarti umroh teh sabaraha jam? Lamun tina kapal taro 3 jam, 4 jam, 5 jam, engke di masjid mah 2 jam, 3 jam, paling 7 jam. Paham? Kan 7 jam, tidinya mah sudah halal. Yang suami istri boleh melakukan hubungan suami istri dah umroh, terus beres, datas tahalul. Abdi marek balanja boleh. Ngan kade hilap seueurkeun ibadah salat berjamaah di Masjidil ganjaranana. Abdi mau bade tawaf, sok tawaf sunat. Pribados mah lamun tawaf sunat upami anak jamaah biasana sok jam 12 peuting atanapi waktu duha kan waktu salat subuh teh bubar. Tah pribados mah jamaah pribados salat subuh teh sok rada lengger engke batur keluar asup tawaf sunat. Aya nu tiasa nyium Hajar Aswad, aya nu keur tiasa ngarampak Ka'bah hungkul penasaran, heuh wae da lain naon. Ngan ulah nganggap aya naon, nu jelas mah eta teh Baitul rumah Allah. Lain berarti Allah aya di jerona. Ka kawasan Allah eta teh pusat kiblat umat Islam. Gitunya kita bakal aya reuas asup ka Masjid Nabawi asa jajalikeun da karpetna sakieu teunan kanalna gitu. Hoyong. Hoyong. Atas gaduh niat. Terus nabung. Keun wae ngaraktosan takdir Allah. Insyaallah ayeuna mah tos normal deui. Upami ibadah haji Kota Bandung daftar poe enjing itu insyaallah ngantosan antara 24 sampai 28 tahun. Jadi ibu mah hitung lamun ibu isukan daftar haji tambah wae 28 tahun. Berarti ibu angkat ibadah haji tahun 2050 hiji. Abdi mah maot mantenkeun bae dicatat ku Allah bahwa eta anu haji mabrur teh nu teu angkat tapi sudah daftar. Gitu ya. Ada pertanyaan mangga? Haji upami nuju ibadah haji anon kene sok datang bulan kumaha tah? Upami nu anon kene mah sok datang. Iya. Upami nuju ibadah haji entong waka ya cicik bae tadi. Apa di hotel. Karena haram hukumnya masuk. Karena pertama tawaf kan di dalam masjid. Sa'i juga di sekitar di masjid. Jadi jangan dulu melaksanakan kegiatan ibadah. Acan abdi mau bade sa'i heula, da sa'i mah dianggap di luar masjid. Padahal di jero masjid ge nya kan cek urang Mekah eta di luar masjid baheulana mah. Teu bisa, da kudu tawaf heula samemeh. Terus itu diam dulu yang punya halangan sampai suci. Ya. Paham ya? Nah, ada lagi, mangga. Musanes. Terus upami karena itu sepuh mah sering batal gitu nya punten sering batal. Ya, kumaha upami di tengah perjalanan batal gitu. Batal nate di pertengah jalanan di haram. Maka cai zat apal. Hayang ka cai 1,5 kilo keluar. Bari di mana teu aya. Mangis cai teu apal itu lalaki awewe. Riweuh. Tong riweuh. Blep. Dia beres. Paham? Ieu marek salat di makom Ibrahim prot hitut tayamum. Ngartos? Udah milarian zaman. Ngartos? Nah, untuk tawaf, was, jangan sampai salah kaprah. Untuk tawaf tidak punya wudu sah tidak? Untuk tawaf keur tawaf hitut, tuluy ditulikeun sah teu? Sah kalau sedang tawaf. Kenapa harus yakin punya wudu? Karena akan sholat di makom Ibrahim. Kalau sholat di makom Ibrahim kan harus punya
wudu. Maka engke kade upami keur tawaf keur tawaf kitu turuykeun wae ngan sebelum salat di makam Ibrahim tayamum. Ngantos. Kade maka upami umroh nu kitu teh kudu ka travel yang bertanggung sabub ke nganterkeun ibu-ibu lantaran ibu-ibu mungkin katinggalan da halangan teh sanajan sorangan kudu sanggup nganter tawaf tawaf sa'i jeung sajarupina jika mana mah sorangan wah atuh sarojeng miceun gitu ya itu harus kepada travel yang bertanggung jawab. Mangga yang mau bertanya masih lama upami teu nyanya pribados bade nanya. Yuk. Ada pertanyaan? Anu rek ngaros sekitar umroh. Ibu ulah dipakai bungkus gorengan engke pertemuan pribados canak deui pribados bade mraktekeun insyaallah ku ibu bakal kabayang tatkala ibu ditakdirkan ku Allah aya rezeki umroh bakal kabayang di ditu moal tuturut muning ka batur-batur ngaros kali ngilu moal tapi ngagaduhan patokan ieu ku pribados ngahaja di bulak-balik ngalah praktis gitu nya kan kiasa kieu dikitukeun upami maca anu departemen agama genep lamar ibu maca doa wah mata katinggalan geus moal apal-apal lah gitu geus ieu nu pondok tapi ieu jelas dalilna pribados nyantumkeun nah maca labaik Allahumma labaik hadisna diwaca Bukhari nah Allahumma ftahli abwaaba rahmatika aya dalilna aya hadis riwayat Muslim Allahumma anta salam di mana ninggal Ka'bah hadis riwayat Al-Baihaqi ini jelas semua ya ada dalil-dalilnya. Mangga ada yang ditaroskeun kade hal-hal yang akan membatalkan tawaf ihram ihram teh naon lamun dina salat kalau dalam salat ihram itu apa takbiratul upami takbiratul ihram Allahu Akbar kenging ngobrol teu tah dina ibadah umroh sareng haji ge sami lamun geus ihram nu tadi teh naon bacanana labbaika Allahumma umrotan atanapi labbaika umrotan hiji dilarang memakai wangi kecuali sebelum hiji tah nu kadua teu kenging motong ram nu katilu teu kenging berburu aya nu berburu loba kan di ditu mah japati we tur eta rek ka Mekah teh maracokan hayang likung deui nya gitu awas jangan berburu enggak boleh berburu atau membunuh binatang buruan abdi mah da ieu reungit ngaganggu reungit mah caplok we da nyocok menyeri dalin berburu eta mah ya selanjutnya tidak boleh meminang ngalamar nikah atau menikahkan. Jadi tos pakai pakaian ihram tidak boleh kecuali setelah tahlul. Tidak boleh meminang, nikah atau menikahkan. Selanjutnya tidak boleh HSI, terang HSI, melakukan hubungan suami istri. Tidak boleh berbicara kotor, kan kudu rada lemes ya mah ngobrolna. Melakukan atau berbicara kotor, tidak boleh bertengkar, tidak boleh berkelahi. Ulai mah nah mana emang gitu labbaika umrotan ari urang mah labbaika Allahumma umrotan pasea parbu teh bantong entong labbaika umrotan aya dalilna labbaika Allahumma umrotan aya jeung dina eueuna ge teu beunang pase teu keng atuh batal umrohna batal hajina ya itu tidak boleh berkelahi. Tidak boleh mengganggu pohon der tetelekelan. Iya Kanjeng Nabi luar biasa cerdasnya. Bageula mah aya tatangkalan di Mekah aya teh ya. Bobora tatangkalan di mana atuh aya lain tangkal korma mah. Tapi Nabi geus nyarios di harita keneh tidak boleh mengganggu pepohonan. Tidak boleh berburu binatang, tidak boleh memungut barang temuan. Eta tatangkalan aya ari ayeuna mah ada indah keneh di ditu ketimbang di dieu. Tatangkalan teh sisi jalan teh ari indahna. Gitu kan? Itu hiji tatangkalan duka sabaraha miliar sabulan biayana. Udah diurus tatangkalan mah ti urang.
tak Kanjeng Nabi terus 3 harita teu kenging nu ibadah haji atau ibadah umroh mengganggu pepohonan, berburu binatang atau memungut barang. Aduh itu aya loket katingali duitna 50.000 lebar cokot teu kenging, nggak boleh. Ada bari di pasien ka petugas entong, kecuali yang memungut itu adalah petugas ya kade teu kenging. Nu salanjutna perempuan tidak boleh menutup muka pakai cadar, nggak boleh itu perempuan, dan memakai sarung tidak boleh memakai sarung tangan bagi perempuan, itu harus dijauhi. Kalau itu dilarang maka ihramnya harus dimulai atau kena dam ya, didenda. Oleh sebab itu mudah-mudahan pertemuan yang hanya 40 menit ini 45 menit ada manfaatnya. Engke mah praktekna ku beres paling 30 menit. Ibu ninggalkeun oh bakal kabayang oh umroh teh mulai angkat ku beres praktekkeun. Datang ke hotel, di hotel turun, datang ke Masjidil Haram, di Masjidil Haram beres tawaf kudu kumaha, di sofa kudu kumaha, di marwah kudu kumaha. Itu nanti kita akan praktekkan pada bulan Desember ya. Jadi bahasan tentang penghuni surga Firdaus yang baru 2 itu ya, itu berarti ditunda. Pertanyaan tutup bukuna. Cung nu teu bisa nu bisa tapi teu maca. Sekali deh pertanyaan, cung yang bisa tapi tidak maca, doa naik kendaraan sok lah. Saya tak mah ya lumayan. Wa inna ila rabbina lamun ya yuk jangan kos umroh buku tutup cung nu bisa bacaan 2 bacaan ihlal ihram 2 bacaan ihlal ihram aduh untuk kenging ihlal ihram anu luar yuk salah labaika umrotan mana labaika umrotan terus hijri aing mah 10.000 labbaika umrotan atau labbaika Allahumma aduh cung doa melihat Ka'bah yuk iya mangga karena duitna ya Allah tekenging kau diperbut gitu mah. Bacakan talbiyah haji yuk talbiyah labbaik iya la nikmata wa nikmatalak wal mulka la syari sesana 5.000 jang ceyam ya. Bapak, ibu-ibu ahli pangaosan, mudah-mudahan ibu tiasa kagambar lah. Ibu pokoknya mah nu disebut ibadah haji atanapi ibadah umroh teh geus ka ditu mah nu geus boga ilmu ge poho. Maka ti dieu teh urang kedah bener-bener persiapan ilmu anu saleres-leresna. Sakitu anu kapihatur mudah-mudahan nanti pada bulan Desember tinggal mempraktekkeun sakali deui. Moal dibagi deui engke upami tos terang bu ai pangumumkeun rebok tanggal sanu bagian Ustadz Nurul wayana ieu dicanak. Oh berarti ke praktek gitu ya. Kayak di grup pewas. Itu saja. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum